billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilzah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wallahu a'lamu bimaradiya. Ayyuhalladzina amanu ringaning ake kang pada iman ya ladzina kabeh qatilu pada merangan sira kabeh alladzina yalunakum mingong akeh kang ngandingan ya ladzina kabeh ing sira kabeh minal kufar ya tetep saking pirang-pirang kafir al aqrabi minhum tegese kang parek maka kang parek binum saking kufar wal yajidun becik nemu ya kufar bikum dalam sira kabeh keras syiddatan keras aglizu alaihim tegese bangetkeun sira kabeh alaihim ing atase kufar walamulan pada wararu sira kabeh anallaha ing satuna Allah ma'al muttaqin iku tetep sumertane wong kang takwa kabeh bil auni wan nasr kalawan den tulungi wan nasri seden tulungi. Kangjeng teh diutus ka alam dunia titah dakwah ngajak nauhidkeun ka Allah. Waktu Kangjeng diturunkeun diangkat jadi rasul teh saat eta teh agama teu jelas. Kitab naraku nama maca Taurat tapi teu akur jeung aturan Taurat. Kitab nu dibaca teh Injil tapi teu akur jeung aturan Injil. Padegeng-degeng we Yahudi ngaku bener dengan Taurat nu muharraf. Nasrani ngaku bener ku Injilna padahal mah muharraf. Tahrif dirobah-robah. Mun nyage Yahudi make Taurat nu asli pasti mangeranana ka Allah. Nganabina ka Kangjeng Nabi Musa lain ka Uzair. Nasrani lamun nyage make Injil pasti mangeranana Allah jeung nganabi ka Kangjeng Nabi Isa. Tapi padieu balai Kangjeng Nabi Isa lahir ti rahim Siti Maryam. Kok dianggap pangeran? Menya pangeran boga emak. Pangeran boga emak Nasrani mah tuh. Ya Allah, walaupun teu boga bapak. Kebelah dituna atuh meureunnan kawin pangeran tengke. Menya pangeran kawin. Pan engke mah Kangjeng bisa turun. Di akhir zaman kawin biasa
Atuh bener-bener pangeran kena boga anak. Aduh, bereneangan segala SGM pangeran. Teu beres. Teu beres. Ieu tarif. Muharram. Ya Allah, ya Rabb. Di tengah-tengah kerkalut agama. Tata cara kehidupan budaya kehidupan geus teu jelas. Nu ngaran pangeran unggal imah patung sing rarentul. Nu ngaran judi sakadaek mabok zina sakadaek. Ya Allah. Cel we Kangjeng diturunkeun ti dakwah. Masya Allah. Nu sakitu beratna. Urang mah ieu balik pesantren deuk magahan ngaji. Kakara aya jelema nu teu salat bae ge urang teu kuat. Kangjeng Nabi mah ieu ti dakwah ngabilukeun sesembahan tinu tadi dan nyembah ka batu supaya ka Allah. Tadi dan nyembah ka kayu supaya ka Allah. Tadi dan nyembah teh ka makhluk supaya ka Allah. Bayangkeun ku urang, masya Allah. Sedengkeun kapinteran aya di urang Arab saat eta pujangga aya di urang Arab. Ahli filsafat aya di Arab. Kangjeng teh diutus titah dakwah ngabilukeun sesembahan supaya kana maha gaib. Ya tentu bae lalauna. Mimiti bisik-bisik kabelah dieuna fasda dibatuk bahwa adil jahil keras resiko dah Kanjeng Nabi dek dibunuh dakwah teh resiko dah dek dibunuh mantak lamun kuari dakwah Habib Rizik dipiceun resiko na kos kitu Kanjeng Nabi bae dek dibunuh Habib Pirang. Mantak disebut Habibna kuari loba santri nu pirang. Ambalaya. Budak sugan teh Habib Bahar. Marengan buhur sieu mah. Hieu keur carita dakwah resikona. Ya kan usaha kambangan. Tipu doli. Dakwah terus unggal penting resikona kabeli mobil. Beda tambah hiji heran hiji. Ya Allah. Deres sama dakwah kene. Dari si olot. Ye, dakwah teu naon teu berkat beak kabeh kunyana. Penipuan tuh mah. Tuh kan macam-macam kan dakwah ya dakwah. Bersiko tinggi itu dakwah mah ya Allah ya Rabb. Untuk menyatukan sembahan tadina ka batu, ka kayu, ka makhluk, ka duit dan lain sebagainya supaya nyembah ka Maha Gaib Allah yang bersiko tinggi. Di zaman Pak Harto Amir Biki tembak sederetan ulama-ulama anu nungsem di penjara, lu dibunuh di zaman Pak Harto. Replika sabaraha tahun Pak Harto ngejabat di Indonesia. Begitu pula berapa ratus ulama anu dijebloskeun ke penjara. Wallahu a'lam di akhiratna. Apapun yang terjadi engke dalilna nyana. Ya makan sakadar ngabaca sejarah perjuangan. Bersiko tinggi lah. Terus datang ke ayeuna. Bersiko tinggi. Sebab naon? Antara nu memperjuangkan agama Islam jeung nagarana Paji Injiin. Paji Injiin nya siapa Paji Injiin? Eta bahasa urang Spanyol. Paji Injiin teh di Spanyol aing manggihna eta. Cak nu bohong. Tuh, ya. Air berisiko tinggi emang kumaha gitu. Waduh, lamun kurang kuari dakwahna sarua jeung dakwah Kangjeng Nabi ya ngagejebur kabeh di penjara kabeh tembak kabeh. Nah ieu keur carita Kangjeng heulana nu lawak nyaritakeun urang
carita Kangjeng diusir Kangjeng dah. Mun beunang harita uluna dibawa ke Abu Jahal 1000 onta. Tetapi Kangjeng tetap diamankan ku Gusti Allah, hijrahlah ke Madinah. Masya Allah, sampai di Madinah lain leha-leha Kangjeng Nabi. Justru Kangjeng Nabi makin meningkatkan dakwahnya. Terjadilah di Madinah dakwah teh lalaunan keras perang. Nah iya carita titah merangan musuh Allah. Ku Allah diberi metode nah iya cara perang. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai jelema-jelema anu iman, ulah cara ricingeun maraneh kabeh teh. Ya qatilul ladzina yalunakum minal kuffar. Perangan ke maneh kafir-kafir. Kita di perangan, dakwah teh perangan kafir. Kafir nu mana ieu? Dibere metode ku Allah. Carana awalan alladzina yalunakum, kafir-kafir anu nyarandi berdampingan, kafir-kafir anu aya di sekeliling aranjeun kabeh. Karena Yahudi teh hiji jeung mukminin, Nasrani teh hiji jeung mukminin, maka ulah waka merangan kufar-kufar nu jauh. Tugas Kangjeng Nabi teh kita merangan kufar teh kafatan sadunya. Kita diperangan ku Kangjeng Nabi, kita diperangan ku Gusti Allah. Kangjeng Nabi teh kita merangan kufar sadunya. Tapi tahap-tahap heula. Tahapna nu pertama alladzina yalunakum, kufar-kufar anu aya di sekelilingna baheula. Ulah waka jauh-jauh dakwah teh. Sok mulayan. Atuh Kangjeng Nabi teh ku ari ditugaskeun ku Gusti Allah merintahkeun ka para mukminin kita merangan para kafirin-kafirin anu aya di sekeliling Madinah. Masya Allah. Kakarap geus beres sekeliling Madinah. Al-aqrab fal aqrab minhum. Dudareukeut heula maka anu rada dari deukeut eta ngajauhan. Mantak diatur ku Gusti Allah teh supaya rapi. Mimiti di Madinah heula. Kemudian pindah ku ari kita di Sa'ilul Arab heula. Tidinya naik terus ke ahli kitab. Mana? Kaum Quraisyah, Bani Nadir, Khaybar, Fadak. Nah etalah tahap-tahap katilu. Selanjutnya Rum, selanjutnya Syam, selanjutnya Irak, selanjutnya kita seantero dunia. Lumantak Kangjeng Nabi amanat ke sahabat. Lantaran Kangjeng Nabi teh geus dipanggil ku Gusti Allah. Amanat ke sahabat. Bongkar ke anjeun Syria, bongkar ke anjeun Rum, bongkar ke anjeun Turki. Lumantak sahabat setelah Kangjeng Nabi pupus teh terus dakwah perang. Tah mantak Abu Ayyub maot dia di Turki, makomna di Turki. Eta teh dalam rangka berjuang mantak makomna di dinya. Ya Allah ya Rabb. Ya, anu aya di Syria, terus anu aya di kitu Mesir, terus anu aya di kitu mana Yordan. Eta teh dalam rangka dakwah. Setelah Kangjeng Nabi teu aya,
berencai sahabat teh ka unggal negara melanjutkan lalakon amanat Kangjeng wasiat Kangjeng dakwah. Tinggal urang kuari di negara Indonesia mayoritas Islam. Negarana subur. Naon bae kuari teh jadi duit di Indonesia. Geus puguh Pongkor emas, geus puguh Kalimantan emas, Sulawesi emas. Di samping eta, wow, batu barana nu luar biasa. Di Banten digali bae jadi emas. Komo di Jawa mah teu kudu digali emas alempangan. Mahal di Indonesia mah. Sugih Indonesia mah. Banten bae cauna bae jadi emas. Cau kepok buka kurang jadi emas. Batu-batu udah jadi emas di urang. Ulah kaget eta batu di Gunung Karang teh bongkar seetik terus teliti coba lamun lain aya bahan emasan dia teu jeuli. Batu ulah ka digali ka jero ulah teliti terus sampaikeun ka ditu tuh Cianjur Sukabumi terus Bogor ka dieu batuna. Namun ente manggihan batu rada aya semu putih-putihan. Nah, prek-prek ente. Cayan kopi. Eta mah teu percaya ka aing sia. Eta aya kadar emasan. Mentek ulah kaget urang teh katipu wallahu alam urang katipu atau ditipu atau memang belaga teh jaho. Geus sabaraha kubik ribu juta kubik ton batu urang dibawa ke Cina dihancurkan dengan dalih untuk semen dengan dalih untuk padahal di dituna diproduksi jadi emas. Tertipu Indonesia atipu orang Indonesia atau merendanan ditipu atau menang ngahaja kena katipu atau menang papadana raribu bae disebutkan tipu bae lah ya lain Indonesia maksudnya sugi di Indonesia teh mata gede hutang kararaget kabeh ge kuleman teh kabeh kararaget moh cenah hutang di urang moh kakarak lahir bae ge sabeheung ya teu kudu hese ku cucuk Duren Banten kabayar ku cucukna doang emang kumaha ge jadi emas tino sugi Indonesia walai lalagaan masyaallah. Ente ulah kaget ieu bahan-bahan emas di Indonesia teh eta teh lain sakadar dihandap tetapi di luhur ieu gunung-gunung mengandung emas geus dibawaan ka Cina geus ulah naon kitu ngaran lain dihandap di luhur urang teu nyaho aju eta sabelahna jadi perak ya Allah ya Rabbi masya Allah. Bahan pikapalin aya di Indonesia. Komo ka kapalan. Ambalaya. Indonesia diperebutkeun. Cina hayang ke Indonesia, Amerika hayang, Australia hayang. Komplotan Cina, ya Jerman, ya Prancis, ya Inggris, kabeh hayang ke Indonesia. Betul Indonesia teh ieu teh diperebutkeun. Diperebutkeun ieu teh. Iya nu menang, iya eleh, iya menang, iya eleh. Terus bae nyana nu ribut. Urang mah jadi lapangan keributan doang. Lapangan keributan nyana nu ribut, nyana nu untung. Atuh urang mah kos kieu kene bae. Seperti eta Indonesia. Tah. Eta kan urang lamun nyaritakeun kekayaan alam Indonesia naon eueuh atuh di Indonesia teh. Cerita emas panglobana di Indonesia, perak panglobana di Indonesia, perunggu panglobana di Indonesia, katarigu-tarigu, ambalaya di Indonesia. Urang lamun neangan bala-bala di Uni Soviet hese. Tapi di urang, Masya Allah. Tina jenis dangder bae mimiti, dangder teh dijieun opak aju di gengsot. Kabelah dieuna terus diabalangkeun ka luhur kenteng geus harideung dicokot gatet. Ayo coba neuk naon deui yo. Hayang dibungkus ku ari teh jadi katimus, bitimus, watimus. Balaya. Ya Karim.
kuari kurang diparut acina ya Allah diinum tiis kana beuteung hayu tina dangder bae ge dangder deuk dijieun naon mah bisa bae dangder ya Allah ya Rabbi encan suag badur yang mabok sia sugih Indonesia keur cerita bubuahan naon atuh nun teu aya di Indonesia naon atuh nun teu jadi di Indonesia. Orang Arab ke Indonesia terus dibawa ke puncak bung balik dari ke Arab cak jana ima jannah cak jana jannah di sorga cak jana sorga anu aya di Quran teh ih sorga ieu cak jana horenganan bisa ka sorga memeh paeh cak goblok Indonesia ih negara sorga Indonesia wah orang Irak orang Iran asup ke Indonesia betah orang Amerika orang Australia asup ke Indonesia betah orang Arab orang Yaman asup ke Indonesia betah gak urang ge ka luar negeri teh teu betah. Ente betah tuh alamna kos kitu kadaharanana kos kitu ya geus balik deh ke Indonesia Masya Allah kakarang datang ke kapalna bae ge di Kalimantan urang kakarang datang ke Kalimantan di luhur kapal geus ngambe uduk weuh mantep eta di luhur kapal kene waduh uduk geus kaambe mantap ya Allah kupat geus kadele kupat ya cilok geus araraya alam Indonesia ya Karim Sugi jasa alam cerita kasugihan pohara luas dari Sabang sampai Merauke pohara paling terna Indonesia diakui wah Bung Karno bakal jadi cerita Bung Karno mangges punganah pohara jasa Gus Dur diakui dunia kapinteranana ulama-ulama Indonesia diaku kapinteranana datang wali songo ke Indonesia teu kudu lila ngadidik orang Indonesia mah jara di wali babari orang Indonesia dididik jadi wali teu kudu kebal dididik jadi penjahat teu kudu kebal di Indonesia tatadina kiai bareng jadi DPR jadi kuyai ya Allah kabari mah magahan ngaji bareng jadi ustad bareng jadi lurah atuh kos kitu atuh di luhur kapan kiai mah lulu di DPR di MPR menteri anu kiai geus buku nu eta mun tadi caritakeun kiai jasa. Atuh mana? Ka mana ka kiaiana ka mana? Nah, di Indonesia mah babari jasa jadi kiai bisa, babari jadi penjahat babari. Ieu negara kaya, carita kos gitu. Tapi keur cerita perjuangan nama mana kuari teh lamun lain nyaan kiai nu ikhlas. Urang caritakeun perjuangan Kangjeng Nabi teh qatilul ladzina yalunakum sok geura kuari masa ayana nu aya di lingkungan anjeun Madinah naik kuari ka jazirah Arab berbagai daerah-daerah terus kuari ka unggal negara wasiat Kangjeng Nabi teh nu mantak ieu Yahudi teh terusir di Madinah berangkat hengkang nyana ke Palestina di Palestina teh kapan harita teh terus diserang lompatlah nyana ke Amerika lompatlah nyana ke Eropa jadilah persekutuan jeung persekongkolan jaya Islam teh nu tadina gereja-gereja dijadikan masjid saat eta teh setelah 500 tahun masjid dijadikan gereja kembali. Lamun di Cordoba, Spanyol, gereja. Tatadina jadi masjid baheula kembali menjadi gereja kembali. Menjadi gereja deui. Tadina kan eta gereja jadi masjid, kuari jadi gereja deui. Lamun kuari nu keur booming di Turki, nu baheula teh eta teh masjid. Kemudian Utsmaniyah engkang selesai jadikanlah gereja dijadikanlah museum kuari dijadikan masjid deui terus bae sejarah mah kos kitu lamun urang nyaritakeun berapa masjid anu dijadikan gereja kan aya daftarana di kitab ketika orang ningali di Itali anu tadina masjid jadi gereja di Roma di Spanyol, terus berbagai negara-negara do tadina iya masjid jadi gereja. Dikembalikan deui jadi masjid deui. Kembali deui jadi gereja deui. Masya Allah.
nu kuari di Amerika ambalaya nu tadina gedung-gedung gereja jadi masjid anu memang anu bersejarah aya nu henteu nu kakarak anyar kuari loba pisan di Amerika teh nu gereja jadi masjid. Maha kawasa Allah seperti eta lah. Ieu berkat perjuangan urang ulah eureun kan ieu berjuang teh ulah eureun ieu berjuang teh. Nah, nu kuari di Amerika keur dahsyat berjuang, Turki dahsyat berjuang. Di Eropa kitu kene berjuang teh pohara luar biasa. Di Soviet sorangan di Moskow di sabaraha ribu jelema anu arasut Islam. Masya Allah. Ieu mah di luar dugaan. Mantap marhaban ya corona. Selamat datang wahai corona, cek seorang waliullah. Kaget begitu aya corona, marhaban ya corona. Kok bisa marhaban sih? Gorenganan wasilah jeung hikmat daripada corona jelema jutaan arasut Islam. Maha kawasa Allah. Di negara batur. Tapi begitu ningali ka negara urang. Syesuri. Seperti iyalah. Di negara batur mah kuari Islam teh geus logon. Salat Idul Adha bae ge kapan di lapangan bola. Sabaraha juta manusia anu mengikuti salat Idul Adha. Justru di urang mah kuari teh lamun eueuh surat ti pamarentah teu meunang salat Id. Jumat ge tutup. Tarawih tutup. Sehingga masyarakat ke kangenahan. Alhamdulillah pemerintah. Nu alhamdulillah. Tapi nu henteu maloba jasa. Mulai di Indonesia aya naon sih? Mulai gara-gara corona apa lain sih? Kok sampai tarawih sulit, kok sampai Jumat. Kebelah dieuna masih kene aya kesulitan-kesulitan. Pendidikan encan jelas. Budak anu tadi dibuka ge sakola kurang dihayu-hayu hese. Kuari mah diulah ti tadi imah bae atuh boro-boro belajar mandi ge henteu. Mandi ge henteu, ulah dikira bejakeun ke Presiden Jokowi boro-boro belajar mandi ge ora. Lamun konon ya bocah. Lah, sira ngomong konon. Lah iya. Budak atuh di sakola bae hese atuh komo ieu ti tadi imah bae. Atuh geus. Kolotna marah, bapana marah. Anak marah, tungtung nama gara-gara anak teu sakola teu ngaromong bae di imah. Anak sabodoh, bapana jeung mana ribut pan. Gara-gara ieu online. Tungtung nama karena ribut, akhirnya mah terus. Teu kahalangan ku ribut henteu. Tutupan bae bebeungeutna. Nah, ieu titah perang Kangjeng Nabi merangan kufar. Terus sampai jayalah Islam teh. Nah, kuari terus diteruskan ke umat. Diteruskan terus. Da ieu kuari bae keur carita kuari di Indonesia. Mana nu berjuang boro-boro berjuang perang keur ulah heulanan. Ngan ieu berjuang pendidikan bae geus di stop. Kuari Islam teh geus dicabut hampir dicabut kuari di Indonesia. Jadi Islam silakan aya tapi aturan-aturanna mengikuti barat. Masa Islam kos kitu? Mana tuh perjuangan anak? Islam sekedar sebuah nama, Islam sekedar sebuah KTP, Islam sekedar sebuah peci, Islam sekedar sebuah sarung, Islam sekedar sebuah jubah, tapi teu meunang diikuti secara total. Islam tapi harus mengikuti Amerika. Maka pendidikan bakal dicabut aturan-aturan Islam naku negara. Lamun ieu teu dipertahankeun silakan lain sakadar rancangan undang-undang nu kamari, tapi ieu aturan-aturan pendidikan deuk dikumahakeun coba bangsa Indonesia. Ieu keur cerita perjuangan Kanjeng Nabi perang. Kuari mah urang disuntik, kuari mah urang teh disunatan. Boro-boro perang ngelawan kafir, urang ngalaksanakeun pendidikan berbau Islam rada deureuh bae kuari deuk dicabutan. Aya sabaraha poin Islam anu bakal dicabut? 155 poin. Nu bakal dicabut di Indonesia lamun itah teu di demo deui bakal silakan deui bae. Untuk ke depan 10 tahun 15 tahun bangsa Indonesia nu karolot bener urang geus maraot budak lantaran henteu dididik di sekolah.
dengan pendidikan Islam dan tidak boleh berarti tidak mengenal Islam. Lamun tadi perjuangan Islam teh sampai ke perang minimal memperjuangkan pendidikan. Horenganan geus kapiheulaan urang teh ku kafir nyana anu berjuang mendidik bangsa batur supaya ulah mengikuti aturan-aturan Islam, kudu mengikuti aturan manehanana. Eta kan sebuah perjuangan anu hebat manehanana. Jadi orang lengah, padahal bangsa Indonesia pinter, menteri orang pinter, gubernur orang pinter, bupati orang pinter, kiai lain lalagaan, pala linter, tapi orang teh keur dijajah pendidikan seperti eta deuk kumaha. Aing mah deuk nanya doang ka sia seperti eta teh kuari aya sia hayang nyaho mah kos kitu tah. Ai sia hayang nyaho mah seperti eta sakali dia ai sia hayang nyaho mah kos kitu tah. Ai sia siap bae sia mah. Bangun teh nyaho kana naon sia mah. Geus puguh RU kuari pendidikan. Da kumaha? Nya, sementara urang kita berjuang nuturkeun Kangjeng Nabi. Tapi horenganan batur geus leuwih ti heula. Urang teh keur diobok-obok, keur diacak-acak. Lain sembarangan corona. Urang saat ieu teh urang keur diolah di jerona. Engke sanawiyah aliyah bakal boga kurikulum dirubah menjadi lain seperti kurikulum nu ayeuna. Pondok pesantren modern engke diawasi pendidikanana. Tinggal pondok pesantren salaf. Saetik salaf teh. Hanya 7 juta santri, wari naik hanya 12 juta santri. Sa Indonesia paling ada 20 juta santri sa Indonesia. Santri salafiyah. Sedangkan nu muncul teh pan are tah masa etik tah mah. Pondok pesantren modern engke kurikulumna bakal lain deui sanawiyah aliyah lain deui. Di universitas bage engke Universitas UIN anu berbau-bau Islam engke bakal dirobah teu meunang nyerempet pendidikan Islam. Deuk kumaha? Ieu keur carita Kanjeng Nabi titaqatilul ladzina yalunakum minal kufar anu kadituna nihayahna kafatan. Cuman metodena lalaunan geus berhasil Kanjeng Nabi dilanjut ku para sahabat dilanjut ku para tabiin alhamdulillah masuk ke para aulia Allah ke Indonesia urang teh geus nikmatna luar biasa berkat perjuangan para aulia Allah dilanjut ku para leluhur urang zaman Bung Karno alhamdulillah datang ke ayeuna masih terasa ku urang pendidikan Islam lah melalui syiar-syiar yang maulidat Rajaban Hao dan lain sebagainya. Tiba-tiba kuari tiataya ndek di bongsai. Ieu keur diperjuangkeun kuari teh. Lain sekedaran jangan undang-undang. Karep. Urang kan diitungkan ku Amerika. Nu aya kuari umur sabaraha tahun komo Haji Pendi mah geus dianggap jelema kan tah. Eta mah anggap tidak ada. Wujud kal Adam. Ieu kiai-kiai nu aya paraeh. Tinggal budak anu dididik di sanawiyah, budak anu dididik di SD, terus sampai SMP. Nah 10-15 tahun ke depan berarti tidak mengenal lagi Islam. Harapanana seperti eta. Tapi bangsa Indonesia mah kan tecicingin. Bangsa Indonesia mah emang kumaha gitu. Indonesia mah bangona puluya pelawe tapi pinter. Nipu pinter. Ye, atuh Jawa jagelut teh palinter orang Indonesia mah. Urang Arab loba dongeng urang Arab gelut jeung urang Arab. Oh, bangga urang Arab, gede urang Arab, tapi gelut teh eleh urang Indonesia. Babari urang Indonesia mah lantaran leutik. Nangkis set urang Arab boga tanaga doang asup ka kolong pencet keplarna cet. Sieun urang Arab. Dan mantak nyana ge ka urang Indonesia mah sieun. Asup ka kolongna rapi. Mantak bobogohan ge di kolong balik urang Indonesia. Geus pokok. Tak ieu. Kuari teh pikiraneun urang ayeuna teh menteri agamana saha sih kok jadi logor kieu. Terus pendidikan nana kok jadi kos kieu di bidang pendidikan nana. Kok bisa jadi kos kieu tiba-tiba ke kurikulum jadi berubah kan jadi bahaya. Supaya tidak mengenal Allah nyana terus bae kumaha carana. Terus bae dibawa bere duit bar nu mantak ku gara-gara dibere duit bage di modernkeun geus bicara agama geus lain deui disogok bage geus lain deui bicara agama teh nu tadi nama hebat buari barang aya di pemerintah kuari jadi kos kitu komo kuari bakal dirubah
kaharepna supaya tidak mengenal Allah. Eta kan urusan taktik, cara jeung metode. Tapi horenganan di tengah hiruk pikuk. Surat marit politik jeung ekonomi di Amerika marah asarasup Islam. Di Jerman malah arasup Islam, di Moskow malah arasup Islam, di Turki abalayah kuari arasup Islam. Bahkan kuari jadi satu kekuatan maha kawasa Allah. Cerita di luar negeri seperti eta asup ke Indonesia seperti itu. Ngan tenang, kege bakalna lamun kieu bae mah Indonesia mah babari, petasan jaya. Geus kitu bae ngancam bae nya di sana ngan kos kitu doang Pak. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Tah sebuah renungan untuk cerita tentang perjuangan Kangjeng Nabi dibere ku Gusti Allah nu darekeut heula Muhammad bejakeun ka para mukminin. Selesai mulai ke Jaziratul Arab wari atuh selesai mentak tahap. Iyalah qatilul ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffar wal yajidu fikum ghilzah. Jeung kudu manggihan orang kafir ka aranjeun teh ghilzah marah dibalik ya maneh kudu nyieun kemarahan terhadap orang-orang kafir aglizu alai. Jadi urang teh kudu gagah, urang teh kudu naon gitu ngaranna kudu pohara kuat sehingga orang kafir teh orang kafir sieun ka urang. Kumaha carana orang kafir supaya sieun ka urang? Ulah sami'na wa ata'na. Urang garwari tibalik di Indonesia teh urang sebagai pribumi tapi urang sami'na wa ata'na ka orang kafir. Mangga bae atur ieu negara kami mah lah peperetna bae seakan-akan kan gitu urusan dunia urusan politik kan urang teh ieu ku ari kan ditundukkeun ku Amerika tengah-tengah perekonomian ku ari keur dicekal ku Cina gageser seetik ya Amerika teh kageser tetapi Amerika ku ari tandang untuk menggeser pendidikan Indonesia lantaran Amerika boga kekuasaan dititah. Urang kan teu berdaya. Tak sampai ka teu berdaya model kos kitu tah. Masya Allah. Ieu keur carita kumaha kahareupna. Kumaha kahareupna ieu. Eta kan doktrin, eta kan perintah, eta kan kitu pemaksaan. Ulah sampaikeun ka kahareupna teh mengenal Allah, mengenal Tuhan, mengenal Muhammad. Sebab lu paling loba ririungan cuman di Indonesia. Muludan, geus teu katahan muludan malulu. Dilarang ku polisina dibere duit andahan milu polisina ge muludan. Ayo geus lah pokona jak polisi teh. Di Indonesia mah rajaban abalah haul terus bae. Ini kan disorot ku dunia kapan di negara mana mah teu seperti di Indonesia. Tapi di Indonesia Masya Allah teu meunang Jumatan kunci lawang hareup lawang tukang. Atuh naon anta teh kos kitu tinggal bupati da bae senyum bae. Dikunci di hareup mah bola deh kunci do wow di hareup pun pasti dikunci sok boga deh kieu ai lawang hareup dibuka aja make hordeng tarolong teh jebayu jadi ka di hareupna mah teu Jumat orang di jero mah jarumat eta Indonesia dah tuh nipu mah geus jarago jasa orang Indonesia tuh ngan di kota bae anu haju asaran ieu di kota-kota mah teh di pinggir-pinggir jalan lo seperti eta urang ningali Karawang, urang ningali Cikarang, urang ningali terus Bogor, terus Sukabumi di hareupna mah bau kuncina bual deh. Wah, kunci Abu Nawas tah mah kajen hukuman. Nah tuh aya nu dibobok mimbarna ge di lawangan. Jumatan biasa bae. Hese di Indonesia. Maksudna naon? Ieu keyakinanna geus alhamdulillahirabbil alamin. Nah, eta kan caranya untuk menghilangkan untuk mengurangi, untuk supaya tidak mengenal. Tapi engke gerak Allah malain deui. Ngan ieu keur carita bertolak belakang amat antara Kangjeng Nabi diperintah berjuang, urang kuari berjuang ulah waka perang heulanan pendidikan bae urang sakieu hese. Cuman berkat pendidikan teh geus alhamdulillah di urang mah.
aya nu melalui pondok pesantren modern alhamdulillah aya nu baheula di SD ge atuh keur zaman kula mah di pagahan agama mantep di SD keneh ge sampai Jumat bae pendidikan agama baheula mah ngeunaheun terus aya madrasah khusus agama kabelah dieuna pondok pesantren modern geus deres lah di urang mah roko mun pesantren salapiah mah geus pohara nu tilok ngaji ge ni tilok teu pesantren aya di lemburna ngaji mingguan bari nundutan-nundutan ge teu deres kan kadinya nyaho nyana urusan wudu bae mah lamun teu poho mah sia ngaji keur penting ngaji di mana tadi kieu eta nyaritakeun naon wudu nyaritakeun wudu naon rukun wudu sabaraha rukun wudu asana 12 keur penting sia ngaji da di mana emang kunaon gitu ye rukun wudu mah genep doa tu di kieu sia genep ge di kieu mah 12 mung eleh goblok geus ke rajaban ke muludan ke haulan kan intina mengaji-ngaji keneh sakilu ku Muhammadiyah dibidah-bidahkeun ge tidak ada itu rajaban tidak ada itu muludan tidak ada perintah dari Kangjeng Nabi kurang dibejakeun hai amin ini mah bukan muludan apa-apa enggak diperintah sama Kangjeng Nabi untuk mengumpulkan orang intinya cuma ngaji doang namanya doang muludan kalau bangsa Muhammadiyah membidahkan muludan jangan dinamain muludan udah ini mah bukan muludan ngaji aja gitu itu tapi di bulan mulut bukan bulan mulut juga kami mah terus aja ini mah nggak ada corona kan di sini mah kemarin ada corona juga atau cuma namanya doang corona jadi lembur mah biasanya karumpul buktinya rareuneuh pankuan eta lamun corona mah pan eueuh nu reuneuh bae balaya kuari nama habu pan akibat corona budak unggal poe hajatan bae mahabu ngaranna eta teh kos kitu. Nah, ya di Indonesia pendidikan benar. Sebab naon? Jadi budaya akan diurang mah lain cara di Amerika. Di Amerika makan sia suka aing suka berangkat zina. Di Indonesia mente kudu kawin, kudu nikah, haju kudu dicatat kapan. Ih, geus hebat jasa di Indonesia moal aya di negara batur cara di negara Indonesia. Di batur mah di Jerman bae mata kuda teu betah ke di Jerman. Eta karah itu. Sia teu percaya ka aing di Jermannya. Ya, saya suka sahabat suka berangkat di Indonesia mente bobogohan jadi mau carekan go kolot nah sakitu geus hebat si ulah bobogohan goblok mun da kawin bae cara abah tunggu opat di pemajikan ieu singgal anak da bae sih nasihat bener tante sih hebat di urang mah ieu mencari nyaritakeun kehebatan akibat naon pengajian loba jadi anakna babarengan jeung awewe teh nyeri hate kolotna duh budak besi zinah bae angkreng-angkrengan nyana naik trek sanajan motifna ngaji aduh sia besi ngajungkel bae kolot mabok nah ieu lamun kolot dan teu peduli di urang geus jadi naon meureun kulantaran peduli kolot anu jadi anak ya alhamdulillah jadi orang Amerika ge bingung ini Masya Allah nu tadina jadi misionaris ke Indonesia titah ngristenkeun malah loba nu jadi asup Islam. Ieu cerita perjuangan Kangjeng Nabi. Qatilul ladzina yalunakum minal kufar. Jadikeun kumaneh deui supaya bendueun kafir teh. Supaya keheuleun kafir teh. Moal keheul urang lamun nuturkeun nyana, tapi lamun urang ngantikeun katuran nyana karena keheul. Ketika keheuleun manehna lawan ku urang. Ketika nyana ngalawan urang ngalawan timbullah peperangan. Perang teh kapan berisiko tinggi paeh ai paeh yai ka sorga mah jauh masalah ja urang ieu nu mantap cicing bae ge kuari teh ngaji ya sorat hayang ka sorga kuari sakaligus perang dalam rangka lillahi kalimatillah paeh ka sorga jatuh teh ngeunaheun ngomong mah ngeunaheun jasad atuh urang mah loba perhitungan ulah waka perang sia emang gonan pan sia aju lamun paeh mun boga pemajikan sia saha nu ngurus aju anak aju aya incu yes ya ngurusan sorangan bae agama ka sorga pemajikan sia ka anak sia mata kurang mah loba perhitungan kos kitu teu perang-perang di urang mah sahabat balain gitu kapan begitu sahabat deuk perang bagi ka bebeja ka pemajikanana kak geus ulah inget ka kula kak berangkat perang saha nu nyaho kakak paeh di medan laga ke kula di akhirat bisa kabawa ku kakak berangkat geus ulah inget ka kula pamajikan kos kitu kan ngeunah
Ima lain Pak, neng kakak rek perang, ulah Kak. Waduh Kak, iya beteng gede nang saha Kak. Waduh Kak, cerita surga bohong Kak. Eta malah tempat ieu ge. Nu dua ge eta nu aya teh ka urus ge ieu nu bakal borojol. Geus lah ka batur bae perang mah kakak mah ulah Kak. Geus Kak, urang makan lemah deui Kak. Urang Arab lain kitu pun baheula zaman sahabat. Berangkat perang. Geus, lamun kula bidi be, lamun kula diizinan ku Kangjeng Rasul, kula ge perang. Dan pelantaran kula mah awewe ditemenangkeun. Cacak-cacak menang kula ge perang Kak. Geus berangkat. Semangat jadinya. Masya Allah kari. Kan semangat eta. Begitu naik naon garang-garana ka kuda. Terus dibalangkeun pan pedang ku pamajikanna. Tah bawa. Berangkat. Ya Allah. Berangkat ke Medan Laga. Datang ke Medan Laga paeh manahanana. Dat informasi. Begitu informasi. Cak sahabat teh hampura neng kunaon? Salaki maut. Maut alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah. Aya anak kula keneh hiji kana ieu. Berangkat deui, bere deui pedang berangkat. Tekebal aya deui informasi. Anak gugur di Medan Laga. Anak gugur alhamdulillah. Aya deui adina berangkat deui. Berangkat deui tekebal aya informasi paeh deui anakna alhamdulillah tinggal kula doang. Bejakeun ka Kangjeng Rasul. Meunang teu kula. Paeh di Medan Laga perang. Datang ka kos kitu deui kumaha? Mimiti salaki, kedua anak, katilu anak deui. Kaopat kali kula lamun meunang perang kula gede perang. Bejakeun ka Kangjeng Rasul. Begitu dibejakeun ulah awewe mah. Ceuri, udi ulah teh ceuri. Nya kumaha coba atuh semangatna perang baheula mah kos kitu. Ji urang mah ge bae. Ulah nanaon elanannya. Waalaikumsalam anak kunaon? Itu di pondok teu betaheun kita balik. Aduh aing inget bae kana nangis ulah kena pondok. Ulah kena pondok. Udah di dieu bae teh kena kasus saya ya Allah. Goblok hidungna. Anak kita ndek belajar bae dicengcerikan datang ke balik bae. Teu betaheun le diridoan keneh bae. Kuduna mah lain kitu. Ai sia. Lamun teu betah di pondok sia teu moal bisa ngaji. Lamun teu bisa ngaji, mama moal kebal ge panjang bakal sia goblok sia. Ye cak anakna teh atuh mah mantek teu betah tuh teu dikiriman si guna. Oh, mah poho. Lain kitu ka hayang mah sia nu ngiriman ka emak. Jepan dibalik ieu emak jadi begok ieu mah. Nah, iyalah orang mah dina perjuangan pendidikan baik masih kene hitung-hitungan anak karunya. Tadi coba lain lalega. Kepana gugur di Medan alhamdulillah. Masya Allah geus aya di sorganya na leuwih ti heula cak pamajikan anak. Ku yakin-yakin grogeun anakna. Abah gugur di Medan Laga. Ceng, berangkat dulu. Siapa? Pada angkat deui, bere pedang deui. Tekebal gugur anak alhamdulillah. Beuh, duaan geus ka sorga keneh. Adina, adi ceng, kunaon? Kakak gugur di Medan Laga. Ayo. Atuh aceh ka ditu berangkat. Siapa? Gugur kabeh. Mana nepak dada alhamdulillah geus diheula ka sorga ku yakin-yakin. Eta perang. Qatilul ladzina yaluna. Geus carita perang heula make metode nu dari keteula metode nu dari keteula terus rada jauh terus rada titah seantero negara titah di perangan walaupun Kangjeng Nabi geus teu aya tapi berjuang ulah rada terus sampai yaumul kiamah kitu cak Kangjeng Nabi. Lamun urang putus perjuangan ku ari atuh Islam deuk dikumahakeun. Lamun putus perjuangan deuk dikumahakeun. Mantep ke Allah nyieun gara-gara bae jang diperangeun. Tu ajen tinggi ulah-ulah ge Allah nyieun gara-gara piperangeun supaya naon Islam luhur al Islamu ya'lu wa la yu'ala. Nementak engke urang nyaritakeun tentang Baghdad, tentang Suriah, tentang Turki. Eta memang negara tua, Mesir anu memang moal eureun-eureun jihad fisabilillah. Di ditu di negara para anbiya, negara para aulia, nabi teh di ditu dilahirkeunana di Mesir, di Baghdad, di Syria, di Mekah,
di Yaman eta lah negara-negara Nabi geus dumatak diturunkeun di ditu atuh musuhna Yahudi musyrikin buang kawarana leuwih dahsyat deui di Indonesia dumatak Nabi teu diturunkeun cukup ku wali malah mah kudukun ge geus leleh di Indonesia mah kudukun masyaallah atuh sagede si eta bae ge percaya kene ka dukun goblok malah manyana nu jadi dukun ya Allah ya Rabb nailah cerita perjuangan ulah eureun-eureun terus berjuang sakabisa urang geus mun Kangjeng Nabi jeung para sahabat perang urang mah kuari naon nu bisa ku urang dilaksanakeun untuk ngaluhurkeun agama Allah bisa ku maca alif be teh ya nengejah eta bae bisa ku Quran bisa ku amil bisa orang ayeuna berjuang teh ieu teh ku door to door terus di kampung ka kampung hayu asal niatna bener-bener li izharil haq ngalahirkeun agama Allah nu bener Allah maha kawasa jeung Allah maha ningali innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum lumpat ka mana lempang ka mana gerak ka mana Allah neuleukeun hate urang mantak eta bae patokanana di ka mana Allah neuleukeun bisi salah urang teh tujuanana bisi lain aya dina rel agama Allah lempengkeun ku urang nah ieulah keur carita tentang perjuangan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa'lamu annallaha ma'al muttaqin kudu nyarah waranjeun kabesanyana Allah teh eta beserta para muttaqin jelema anu perang berarti kan ngaluhurkeun agama Allah eta teh sieun ka Allah muttaqin ngaranna beserta Allah jelema anu ngadirikeun pondok pesantren hayang supaya agama melalui pondok pesantren teh luhur takwa kene sieun berarti ka Allah ma'al muttaqin urang kuari cara dicing di dieu hayang nempo keagungan Allah melalui ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim berjuang jang ngaluhurkeun agama Allah supaya kandel iman urang teh takwa sieun maksudna takwa di dieu teh sieun ka Gusti Allah keur bareng jeung Allah urang ulah salah artina Allah beserta orang-orang yang takwa wa'lamu annallaha ma'al muttaqin mudah-mudahan urang dibarengan ku Gusti Allah jeung yakin Allah ngabarengan urang dibarengan anak urang ku Allah berarti urang ditulungan ditulung Allah teh urang dimenangkeun ku Gusti Allah dijebarkeun ku Gusti Allah dijembarkeun ku Gusti Allah sehingga urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala dina kasalamatan fid dunya wal akhirah wallahu a'lam.